Duh, aing mah jaba arek ngejo ieu meuni euweuh gas-gas acan, rek ngala suluh ieu teh bising carekanan. Ieu leuh eta mun cai meuni banjir-banjir teuing dah aing kumaha ngala suluhna ieu. Jaba di kebon ieu mah koret nu boga kebonna. Ah nya kajeun koret-koret teh daripada aing teu ngejo ngala suluh. Keun raku kanyahoan. Ah. Tah, aya sih lumayan ieu ah. Kaboro meureun moal datang ieu nu bogana. Aing teh meuni balangsak-balangsak teuing hirup teh. Kos kieu jeung kos kieu weh unggal poe teh. Batur mah geus make naon aing mah suluh keneh. Ah, mending ngala suluhna babari mah jaba hararese. Maha ceunah ieu ah. Ni riweuh hirup teh. Euleuh euleuh. Ieu we meureun anu sokan ngalaan suluh urang teh. Naon, Cek? Tuh, pan ieu mah mulungan, Cek. Lain masalah mulunganana ieu ka dieu geurah. Sarua urang oge ieu teh gas keur hese, gas 3 kilo teh. Urang ayeuna nyangu sarua wae di hawu. Ieu suluh urang pangkung ngahajakeun di teh gararing. Duh, uing mah ti bangsa eutik atuh, Cek. Lain masalah saeutik, nah encan ge si itu tuh, si Adel sok mulungan sarua di dieu. Oh, ya. Ini bangsa eutik ti bangsa kieu Lain masalah doang. saeutikna ieu. Urang teh cici ayeuna sarua wae keur susah hararese meuli gas teh. Percuma loba duit ge euweuh gas mah. Oh, Pan cuma urang ayeuna ieu teh suluh teh ku urang kapake. Oh, cuma nya emang koret ti bang suluh sakieu Lain masalah ge. koret yo. Tempo ayeuna walungan banjir itu. Urang biasanya sok mulungan suluh di ditu ayeuna walungan banjir coba. Arek kumaha urang? Maneh mah ih. Geus kajian ayeuna doang nya, Cek, nya. Ieu. Ah, geus sakitu hayu bawa balik ka Balik ditu nya, ah. Cek. Heuh. Can si Adel ke keureuh ge moal teu datang ka dieu. Oh. Ah, maneh keur balik. Wah, roblok banget nu ngaralaan suluh teh. Ah, rampun ah. Teu si Cici, teu si Adel. Ngan nyaropetan we suluh aing, puguh geus puguh aing teh butuh sarua wae rek ngejo. Ayeuna mah jama gas euweuh. Arek leungit deui wae sugan kumaha sih pamarentah teh ah. Aing ieu timbang mending nyasa saeutik, babalak si Cici nu kitu mah goblok banget emang nage ah. Can kita buruan datang si Adel ieu teh. Adela kapiheulaan ku aing. Goblok banget ah. Makanya itu goblok itu namanya bang. Heulah heulah, tibang suluh ge meuni di puluhan sorangan. Ku koret-koret teuing mana bohai. Naon sih ya datang-datang. Meuni koret banget suluh di puluhan Ya, sorangan. dengekeun. Sia naon maksudna ieu kebon-kebon aing suluh-suluh aing naon sia kudu ngadat ka aing. Mal teh moal aya amalna kitu Ya, bohai. dengekeun amal mah moal aya nu nyaho emang aing rek amal kudu bebeja ka sia. Ya, bere atus bang suluh kos kieu mah da teu kabareuliga Ku aing satur geus teh. dibere tadi oge geus si Cici mawa sakepolan sia aing rek naon ka Ya, dieu. tadi aprok jeung urang si Cici ceurik wae. Sok urang Kumaha ceurik. cenah carekan. Aing mah lain nyarekan, aing ngabejan, aing ge sarua butuh suluh. Ayeuna Ah. ge dengekeun si Adel, apa tah ayeuna gas LPG ayeuna geus rek ditimbun deui we meureun euweuh. Aing mah duit loba ge percuma ari Ya, loba mah gasna. mana mana teh pan beunghar bohai kabeli gas meuli-meuli ka Dengekeun Tronton heueuh. atuh. Eta nama aing kabeli gas buku gasna euweuh. Kamari meuli di Haji Udin ge Ah, teu euweuh. niat aya gas mah. Buset, teu niat ieu teh buku sia tuh. Biasana di ditu loba suluh ku sia kadeleh meureun ku molor Oh. sia. Ayeuna mah banjir pan Ya, walunganana. ya ayeuna ieu bepung banjir mana sok ayo ancrom kan tuh. Ya sia we rek ancrom ketemu aing. Mana we kitu? Wah, ancrom kejebutan si anjing. Goblok Koret banget. banget. Balik sana tuh. Ih, dasar koret hirup teh. Babi si anjing. Koret. Balik sana itu. Dasar. Wah. Meni hirup ke beunghar jeung naon bang suluh ge kudu di pulungan sorangan. Eh, moal ieu suka mah moal dia mah kitu teh. Tadi si Cici dicarekan, ada ganti urang. Amit amit tuh. Cici, Naon sia Kita ada mah wae. guru wae. Ya sia guru wae kunaon? Urang ngalah suluh tadi diomelan di wae. Ya pan cak aing ge tadi aya si Bohai. Ulah guguru tua ya. Aing kudu bejaan Oh, nya geus. tugas suluh ah. Tadi urang ngalah saeutik teu mahi. Adena aing geus tiheula ngalana dah. Cak aing ge pan si Bohai mah koret, koret, koret. Hirupna kumaha sih kok kitu wae nya. Nya moal modar jelema eta mah. Mana ke amun pae tong di ulah ulah daratang nya. Oh, ulah one antep nya. Nemen banget di Eta sia teu meunang pisan suluhna. Eta menang dua tokrek karena Eta. datang teh. Beakeun. Ya tadi mah orang sugan teh si Boy geus mangkat tadi teh sugan teh. Aing tadi mah rek nyusul deui. Hei, kumaha dicarkan deui murun. Aing Pesan aing ah. balik aing balik ah. Allah. Aing sieun jadi Balik teh. mah. Ieu kan. Goblok banget. Bangsat kabeh buka tetangga teh. Coba ieu. Suluh ti bangka bagian sakieu. Pake naheur cai hungkul ge ieu mah meureunan beak moal mahi. Aing kudu kumaha carana ieu nya? Abong aing kudu meuli suluh ka mana jaman ayeuna mah hararese suluh. Goblok si Adel tah jeung si Cicih nu kitu mah. Suluh aing bures. Saya rek meuli sugan nitah eta nitah bang bang weh ki can balik-balik di ka mana meureunan. Aing mah hese rek barang titah ge motor di babanyut wae. Mangkaning gas eueuh. Aing rek eta sugan neangan ka Haji Udin ah sugan aya geus aya ieu mah balik ah. Pusing aing ah.